Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wasta simkuring Yuda Dimas Damara di SMP Negeri Hiji Pasawan. Simkuring adegi dieu bade nepangkeun sajak anu jejerna Corona atawa napi COVID-19. Corona. Virus anu ngagemparkeun pangeusi di dunia. Teu aya manusia nu teu sieun kumanehna. Teu saeutik anu kaleungitan nyawa. Mantakeung sadayana. Corona. Tos ratusan bahkan ribuan nu jadi korban. Di ieu sadaya alam dunya. Sadaya tos jadi takdir. Ti Gusti Allah nu maha kawasa. Aya kasieun ti peuting, ti isuk, ti beurang. Aya kaambek lantaran sagala dilarang. Aya kasieun ku sagala kakurangan. Gara-gara corona, jadi hese tuang. Corona enggal geram mulih, para korban sing enggal mulih, dokter-dokter nu ngarawat pasti entos letih, sareng kulawargina pasti saredih. Ya Allah, anjeun maha kawasa, anjeun anu gaduh sadayana, termasuk ieu corona. Mugia pulih alam dunya. Amin.